comes and goes. Oke guys, ketemu lagi di channel Ngaprak Intir Community. Hari ini kita mau mancing malam lagi guys. Jumlah guys, gelap guys. Jalannya gelap guys. Guys, kita kayak mau uka-uka. Wah, mantap ini sandal. Cuknya itu triplek bersih kan antar pun. Oke guys, ini spotnya guys. Oke guys, kita mulai mancing malam lagi guys. Tahu nggak ada tahu. Kurang neangan mantau tuh kapanggih betul ada ya. Belum teh ya. Asa ade di ieu jeung terpal teh ya. Terpal diuk ka plastik gitu. Teu asupkeun. Nah bro, panglarisnya segede kieu bro, panglaris tah. Ieu wader segede kieu makan malam-malam. Wader lapar. Tuh guys, segede gini lagi guys. Tuh. Aduh, wadernya masih baby. Ini mah ABG juga belum jadi ABG, masih nongtot leho. Nah, iya mah mandahung bro, mandahung lah. Nah, ABG lah, ABG lah bro, ABG. Dapat lagi bro, ABG bro, ABG tuh, ABG. Udah agak bongsor sih, ABG bongsor tuh.
Oke bro, lumayan bro, banyak hari ini yang nyangkut. Tuh bro, segede-gede kieu bro. Ya, karak disunatan dan ning beunteur karak disunatan bro. Tapi yang dipelakeun akuarium jadi diala mau diternak. Ah, benang sia. Nah, sia. Ah, karak di ngaranan gopur, ngarana gopur. Udah gede mah. Resep deui. Halo guys, udah dulu guys. Wait. Mau ngagedekeun puter harupna kan? Puter harupna ngagedekeun ke.